Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Paslun fima yurisu al-hibdo. Fima ngajelaskeun perkara yurisu anu matak ngawaris al-hibdo kana daya talar. Talaran. Wa fima jeung dina perkara yurisu anu matak ngawaris an-nisyana kana pohoan. Wa aqwa asbabil hifdi jeung ari pangkuatna pirang-pirang sabab talaran. Wa aqwa asbabil hifdi jeung ari pangkuatna pirang-pirang sabab talaran. Al jiddu eta keyeng. Sungguh-sungguh. Al jiddu eta sungguh-sungguh. Wal muadobatu jeung tuluy-tuluy ngalanggengkeun. Wal muadobatu jeung ngalanggengkeun wa taqlilul godai jeung nyaeutikeun barang lebok. Wa taqlilul godai jeung nyaeutikeun barang dahar. Wa sholatul laili jeung salat peuting. Wa qiraatul qur'ani jeung maca Quran. Jadi poin besarnya musonib ngajelaskeun pasal ieu menjelaskan tentang poin besarnya adalah perkara yang menyebabkan karena alus calakan dina nalar dan perkara anu matak ngakibatkeun kana poho. Di antara indikasi terkuat mempertajam daya talar adalah hiji al-jidd bayang. Jadi sungguh-sungguh tata cara nalar yang sesuai dengan ta'limul muta'alim itu telah dijelaskan di pasal-pasal sebelumnya bahwa mun ayeuna ngaji besok diulangi secara beberapa kali, lalu yang besoknya berapa kali dan seterusnya. Itu cara untuk murojaah karena pelajaran. Atau mun ayeuna ngapalkeun Quran, cara murojaahnya itu ada metodenya. Makanya kenapa ada pesantren khusus tahfidz Quran. Itu mereka itu bukan lain padunalar, tapi aya metodena. Metode talar Quran seperti apa? Sehingganya diharapkan mempercepat karena nalar. Karena ya kan 3 bulan dijamin tahfidz Quran atau 5 bulan, 6 bulan dan seterusnya. Itu menggunakan metode. Ada rumus-rumus tertentu. Wal muadzabah jeung tuluy-tuluy. Wa taqlilul qadi gidai jeung nyaeutikeun barang dahar ieu mah. Sekali dilebok buka puasa. Karena diantara indikasi orang yang puasanya sekerasullah kam min soimin banyak orang yang berpuasa min siyamihi tina puasana ilal jum'i wal atosi. Banyak orang umatku nantinya akan berpuasa tidak mendapatkan apa-apa kecuali lapar dan dahaga, lapar dan haus. Di antaranya yaitu konsep utama puasa itu kan imanan wa tisaban. Jadi lamun teu make 2 eta, itu biasanya orang-orang itu puasa itu dengan eueuh deui wal lapar. Jadi puasa ayakan. Puasa namungan segala diakan gitu. Mun urang mah puasa teh wayah kitu can dahar. Jadi magrib teh padu tajil, kolak sama katel. Nanti ketika kepeting daharna urang. Diheulakeun mah ieu ngopi. Ngopi. Dahar mah kepeting. Wa qiraatul Qur'ani jeung maca Quran min asbabil hifdzi tina pirang-pirang sabab sabab talaran. Kila dicaritakeun laisa teu aya. Kila dicaritakeun laisa teu aya. Naon sayun hiji perkara azyadu anu leuwih tambah, anu leuwih nambahan. Azyadu anu leuwih nambahan. Azyadu anu leuwih nambahan lil hifdzi kana talaran min qiraatil Qur'ani tina tibatan ngaji atau tibatan maca Quran. Nadron barina ningali.
Jadi yang paling naon, yang paling vital dalam mempercepat talaran itu adalah membaca Al-Qur'an. Membaca itu bari nempok gitu. Kalau membaca tanpa melihat itu bukan naon. Bukan qiraah namanya. Eta mah naon? Eta mah nalar gitu. Makanya ketika Rasul di Gua Hira ketika ditanya oleh malaikat Jibril, "Iqra." Nah, Rasul menjawab, "Ma'ana biqari." Apa yang harus saya baca? Bayangkan Rasulullah ada di dalam gua yang sangat gelap, sangat sempit. Ukuran cuma berapa meter kali berapa meter, cenah bejana gitu. Sebenarnya hari itu. Ujuk-ujuk aya suara. Naon suara gaib menyebutkan Iqra. Ada yang mengatakan ma'ana biqari, artinya saya tidak bisa membaca. Nah, tidak bisa membaca itu ada dua kemungkinan. Satu, memang Rasul tidak bisa membaca. Yang kedua, tidak bisa membaca karena dalam keadaan gelap gulita. Nya ujuk-ujuk Iqra, ujuk-ujuk gitu kan. Nah, yang karena datang can la ilaha illallah can, "Jid, baca." Mana Nabi Qori? Nah, itu bisa baca orang gitu. Mana Nabi Qori? Saya tidak bisa membaca karena nah itu makanya ada ulama yang berpendapat ma'an Nabi Qori artinya Rasul memang secara tekstual tidak bisa membaca, tapi dengan bahasa lembutnya tidak pernah membaca. Ada yang mengatakan Rasul ma'an Nabi Qori itu khusus ketika di Gua Hira karena ujuk-ujuk aya suara kita maca. Boro inget maca komo urang. Kur cicing we di jero leuweung. Iqra boro-boro inget maca lumpat nu aya ujuk-ujuk. Nah, Rasulullah masih mending, masih bisa menjawab mana biqari. Orang mau geus lupa. Ujuk-ujuk kang ngadenge jalma kaos gitu. Iqra. Nah, itu apa namanya? Asbab yang paling kuat untuk menambahkan daya gedor talaran itu adalah dengan qiraatul Qur'an. Nadron barina ningal. Wa qiraatul Qur'ani jeung ari maca Qur'an nadron barina ningali afdalu eta leuwih utama. Abdullu eta leuwih utama liqaulihi sallallahu alaihi wasallam liqaulihi Nabi alaihi salatu wasalam afdalu a'mali ummati qiraatul Qur'an nadron. Afdalu a'mali ari pang utama-utamana amal afdalu a'mali ummati jeung ari pang afdalna amal umat kami qiraatul Qur'ani eta maca Qur'an nadron barina ningali. Jadi amalan yang paling utama salah satunya yang disabdakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah qiraatul Qur'ani nadron, membaca Quran sambil melihat. Makanya ada rumusnya kalau qiraah itu membaca, kalau tidak melihat itu namanya hifdzul Quran, nalal Quran. Dan ini menjadi hukum, jadi konsep hukum ketika perempuan sedang haid itu kan tidak boleh qiraatul Quran, tidak boleh membaca Quran. Rumus qiraah itu melihat, berarti lamun nalar mah teu naon. Ya teks Quran, alhamdulillah teks Quran bukan? Teks Quran lamun awe men bersin, manya ulah nyebut alhamdulillah. Bersin alhamdulillah. Mana sebut sopan ngaji maca Quran. Lain maca eta mah hifdon jadi zikir eta. Jadi ketika apa? Ketika perempuan haid boleh dia mengucapkan alhamdulillah ketika mendapat nikmat, bismillah ketika ingin melakukan suatu perkara, lalu innalillah ketika ada yang meninggal, walaupun itu teks Al-Qur'an karena di situ rumusnya bukan membaca, dia hanya menalar, ngapalkeun atau ngawiridkeun. Walaupun hakikatnya alhamdulillah, bismillah, innalillah, subhanallah itu semuanya teks Al-Qur'an, tapi tidak masuk ke dalam kategori haram pikeun jalma nu haid maca Qur'an. Lain karena itu bukan membaca. Orang kadang-kadang kan soalnya gitu. Bagian talaran Quran, awin mujuhed. Nah itu talar tidak apa-apa. Yang tidak boleh itu membaca yang tidak boleh. Pangku. Bapak aja bapak. Rawa geus ngariwayatkeun saha Sadid bin Hakim. Sadid bin Hakim ba'do ikhwanihi kasawareh dulurna eta Sadid. Ba'da wafatihi sabada wafatna Sadid fil manami dina waktu ngimpi. Fil manami dina waktu ngimpi. Dapat wangsit ilham ketika kersarek. Faqala ngucap Sadid li akhihi kadulurna Sadid ay syai'in.
Tegasna hiji perkara wajadtu manggihan kami aisyaiin. Numana perkarana punten. Aisyaiin numana perkarana. Wajadtu manggihan kuring hu kana eta syai. Anfa'u anu leuwih manfaat. Tak ketang punten wajadta. Aisyaiin numana perkarana wajadta manggihan anjeun hu kana eta syai. Anfa'u anu leuwih manfaat itu se. Qala ngadau Syadid. Imam Syadid ditanya dalam mimpi, apa yang yang paling manfaat yang kau rasakan ketika masih hidup? Apa jawaban Syadid? Qiraatul Qur'ani nyaeta maca Quran nadron barina ningan. Jadi kalaupun jadi imam taraweh baca Quran bari ningali teu kan. Ngalamun teu naon, tapi di urang mah kadang-kadang dianggap aneh, dianggap tidak lazim. Jadi tidak apa-apa kita jadi imam tarawih baca Quran. Nah itulah. Jadi lamun kalau kita kira-kira nggak sanggup nyusul karena bacaan imam, maka ada opsi yang kedua. Opsi pertama kan apa? Ketika imam baca Quran maka dengarkan. Ketika imam baca surat baru kita baca Fatihah. Walaupun imamna waladhdallin amin, bismillahirrahmanirrahim, yasin, Allahu akbar. Bora-bora urang kaburuna maca Fatihah. Maka solusinya apa? Tuturkeun bacaan imam. Jadi kata imam bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Urang nuturkeun bismillahirrahmanirrahim. Saruakeun bacaan jeung imam. Ngariksa hiji ngariksa iktidaul imam, nuturkeun ka imam. Dua ngariksa la sholata illa bi qiraatil Fatihah. Tidak sah membaca salat tanpa ada baca Fatihah. Maka untuk ngajaga itu, kalaupun kita tidak bisa menyusul baca Fatihah ketika imam baca surat, maka tuturkeun bacaan imam. Itu kariksa dua nana. Tapi yang paling afdal apa? Yang paling afdal ketika imam baca Fatihah kita mendengarkan, ketika imam baca surat kita baca Fatihah, itu yang paling afdal. Tapi kan hese ngariksa komo imamna geus tanggal 20 hari itu. Wah, geus Yasin, Ain Sin Qaf Nun, Allahu Akbar. Wah, geus riweuh eta. Nuturkeunana. Karek bis, Allahu Akbar. Karek bis, Allahu Akbar. Nah, ditakutkan kita tidak tergolong orang yang membaca Fatihah. Maka solusinya adalah tuturkeun bacaan imam. Dan awas, tidak sah orang yang tidak membaca Fatihah ku ngadago imam ruku. Awas, ini loba terjadi ketika tarawih. Nyantai. Alhamdulillah, orang tuh imam teh Allahu Akbar kieu. Kudu udah ngopi heula. Ngadogan ruku sang imam nanti, maka kita ikut ruku, maka tidak sah. Karena sebagian ulama mengatakan kita kabawa rakaat kahiji dengan walaupun tidak membaca Fatihah karena asbabul wurudna. Keterangan itu adalah ketika Sayyidina Umar bin Khattab tidak sengaja ketinggalan rakaat kahiji. Jadi tidak sengaja, konteksnya lain ngahajakeun. Karena Umar bin Khattab mengikuti orang tua walaupun dia beragama Yahudi, tidak sopan dia mengikuti orang tua, akhirnya dia telat ke masjid. Nah, lalu ketika sampai masjid Rasul sudah dalam posisi ruku. Ketika Muhammad hendak ruku, ditahan ku malaikat Jibril. Ulah waka ruku, umat anjeun salah saya di sahabat anjeun can ruku. Nah, ketika Umar ruku baru Rasul menang wahyu bahwa bacaannya kan tadina Allahu Akbar kabeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Oh, sami Allah. Nah, ketika apa? Ketika asbabna eta Sayyidina Umar naon? Tinggalin rakaat pertama karek Rasul ketika cengkat sami Allahu liman hamidah. Artinya kan sami'a maha ngadangu Allah, liman kajalma hamidah anu muji si iman ka Gusti Allah. Kasaha maksudna ka Sayyidina Umar bin Khattab. Karena terpuji sifat Umar bin Khattab, dia tidak mau mendahului orang tua walaupun orang tua tersebut beragama Yahudi. Itu asbabna. Jadi lamun ngahajakeun mah geus salah ngahajakeun lah. Ya kecuali lamun ngahajakeun ngadaguan nepi ka tengah-tengah. Baru ketika salat kita nyusul kita membaca Fatihah. Ditakutkan kita tergolong ke orang yang la salata illa bi qiraatil Fatihah. Tidak termasuk salat orang yang tidak membaca Fatihah. Imam nanggung soteh lamun urang nuturkeun di awal. Imam nanggung soteh kalau kita ketinggalannya ada udzur syar'i. Kalau ketinggalan tidak ada udzur syar'i dan tidak pula mengikuti imam, maka imamnya embung.
Gak cukup ketika di akhirat kamu kenapa nggak baca Fatihah? Ditanggung imam ya Allah. Imam mau nggak dangu? Tuh hararaya untuk imam teh. Terus kita mengajarkan molor heula kami ruku teh. Ruku karek salat. Kan gitu pertanggungjawabannya. Nah, yang simpel. Maka kalau kira-kira nggak sanggup nuturkan bacaan imam ketika baca surat, maka ikutilah bacaan Fatihah imam. Wayakulu jeung ngucap si Tolib ing darokil kitabi nalika ngangkatkeun kitab. Bismillahi wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim al azizil alim. Banyak logatan. Eta bacaan ketika kita hendak membaca tuluy ta. Ada dakul li harfin untuk kita. Ada dakul li harfin karena bing bilangan sakabe huruf. Ohnya masih doa nak kita. Wala quwata illa billahil aliyil azim ada dakul li harfin kutiba wa yaktuba abadal abidin. Dalam dikadinya. Di ayat keneh. Ayat keneh wadah ro dahirin wadah ro dahirin dalam dikadinya. Doa nah. Bismillah, alhamdulillah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim anu maha luhur anu maha agung. Ada dakul li harfin bing bilangan setiap huruf kutiba anu ditulis eta huruf wa yuktabu jeung bakal ditulis eta huruf abadal abidina selamanya. Da wadah rodahirina jeung tegesna salilana. Masa ke masa di dahrod dahirin teh. Ari abadal abidina abadi bin abadi. Wa yaqulu jeung ngucap si Tolib ba'da kulli maktubatin sabada setiap anu ditulis anu diwajibkeun punten. Maktubah itu anu diwajibkeun. Ba'da kulli maktubatin sabada setiap anu diwajibkeun atawa salat anu diwajibkeun. Pernah kan dijelaskan bahwa ada sholatul maktubah atau sholatul mafruḍah, sholat yang dipardukeun, ada sholatul wusta, sholat pertengahan, ada sholatul daim, sholat selamanya. Tadi mah sholatul maktubah, ada sholatul maktubah teh isina sholat 5 waktu. Nah, bacalah ini setelah baca sholat 5 waktu. Amantu billahil wahidil ahad wahdahu la syarika lahu wa kafartu bima siwahu. Amantu iman kami billahi ka Allah al-wahidi anu maha esa al-ahadi tegasna anu maha esa wahdahu bari sahiji Allah la syarika anu teu aya naon rencang babaturan teu aya sekutu la syarika anu teu aya sekutu lahu ka Allah wa kafartu jeung nutupan kami ingkar kami bima kana perkara siwahu salianti Allah. Eta doa setelah setelah sholat 5 waktu. Wa yuksiru jeung ngalobakeun si Tolib as-sholata kana maca sholawat ala Nabi alaihi salatu wasalam. Di antara naon? Di antara sekian banyaknya cara kita untuk menambah daya gedor talaran yaitu sering maca sholawat. Yaitu sholawat ini paling banyak diamalkan ku para ulama, termasuk kemarin ketika pendak jeung eteh mah sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad eta we. Contoh hayang taneuh sholawatan we. Sok aya bahasa kolot gini. Sholawatan ulah nu kitu mah kan gitu. Nempo taneuh hayang kabeuli eteh mah sakitu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina Muhammad. Ngali misalnya kabogo batur geulis euy. Ulah eta mah. Mantap eta mah. Punya setan gitu. Kakak bisa jatuh saya. Ini sholawatan boga kahayang. Fainnahu karena sanyana kalakuan jeung tingkah mana? Bismillah Nabi sallallahu alaihi wasallam fainnahu karena sanyana kamana ieu fainnahu karena sanyana Nabi sallallahu alaihi wasallam tengahna ayat zikrun eta peringatan lil alamina pikeun
sadaya alam, ari disebut alam teh naon? Kullu ma siwallah, segala sesuatu kecuali Allah itu alam. Maka tidak boleh kita beribadah dengan tujuan alam, harus ke Allah. Surga neraka itu alam karena siwallah. Pahala ganjaran itu alam karena siwallah. Jadi kudu karena Allah we ibadah. Kila diceritakeun syi'run dina hiji syi'ran, Sakautu ila waqi'i su'ahibdi fa'arsyadnani ila tarkil ma'asi fa innal hibdo fadlun min ilahin kagok wa fadlullahi la yutoli asin. Sakautu unjukan kami, demo kami, protes kami. Sakautu unjukan kami ila waqi'in ka Imam Waqi. Su'ahibdi kana gorengna talaran kami. Su'ahibdi kana gorengna talaran kami. Jadi naon si anu bersyair teh protes ka guruna. Geuning kami teu nalar teh poho deui. Al-kalamu pais lele can moga ilmu geus hayang kurupuk. Karena ge al-kalamu gitu kan. Kadituna nambah deui anu kamari poho misalnya. Kumaha ieu? Ka guru teh protes unjukan. Naon pangna kitu? Fa'arsada tuluy nuduhkeun. Se Imam Waqi ni ka kami ila tarkil ma'asi kana ninggalkeun maksiat. Kuncinya itu adalah ninggalkeun maksiat cek Imam Waqi. Karena ari ngaran maksiat itu menjadi rodail. Rodail itu kotoran dina hate, sedangkan hate itu adalah pusat segalanya. Ida seluhal jasadu kullu wa ida fasadal jasadu kullu wa hiya al qalbu. Ketika hate urang loba rodail, loba penyakit, yakin nalar teh hese. Nya bayangkeun mah negeri putus cinta titah nalar. Boro-boro. Ya kan keur naon teh hawe kasebut teh meureun ngaran kabogohna wae. Karena nalar teh kenapa? Karena hatena keur gering. Ala bidzikrillah ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Maka keur ngobatan obat hate mah naon? Zikir sering ingat ka Gusti Allah, ari ingat ku otak. Jadi bukan dari mata turun ke hati, dari pikiran turun ke hati. Jadi kalau orang Kalau orang hatinya masih penuh rodail, yakin. Ini seperti tidak logis ya. Jika teu logis. Jalma teu bisa nalar tapi tidak ninggalkeun maksiat. Tapi itu logis sebenarnya. Karena apapun yang kita lakukan kalau hati panuju maka gampang ngalakukeunna. Tapi lamun hati teu panuju hese. Hese hati panuju. Maka Syekh Waqi, Imam Waqi mengatakan salah satu kunci untuk naon? Talaran urang alus eta ku naon? Ku cara tarkul ma'asi. Naon bangna kitu fa inal hibdo karena sanyana talaran fadlun eta kaunggulan min ilahin ti Gusti Allah. Fa inal hibdo karena sanyana talaran fadlun eta fadol kaunggulan min Allah min ilahin ti Allah. Wa fadlullahi jeung ari kaunggulan Allah la yuqta eta moal dibikeun li asin ka jalma nu sok maksiat. Wa fadlullahi jeung ari kaunggulan Allah la yuqta eta moal dibikeun li asin ka jalma nu maksiat. Orang tukang maksiat itu moal menang fadl Allah. Maka sedangkan daya talar alus itu adalah naon? Termasuk fadl Gusti Allah. Kanjeng Nabi, para sahabat, para ulama itu jarang ngajakeun ngaduduk nalar. Kenapa? Hatena bersih. Kanjeng Nabi kan apa? Nabiul ummi, nabi yang tidak pernah membaca, tidak pernah menulis. Kita katakanlah tidak bisa membaca, tidak bisa menulis. Di zaman Nabi, orang yang tidak bisa membaca, orang yang tidak bisa menulis itu masuk dalam kategori jenius, bukan tidak bisa. Lain tidak bisa. Ya, rek diajar nulis kumaha ketika batur ngomong langsung katalar, guru ngaji langsung katalar kabe. Ayeuna jiga sa Imam Syafi'i ketika ngaji al-Muwatta ka Imam
Maliki. Ketika mau ngaji, can gegek ngaji, geus ilmu urang geus beak ka Imam Maliki. Sabab Imam Syafi'i sebelum ngaji ka Imam Maliki al-Muwatta ditalar heula. Jadi ketika datang ke Imam Malik, geus maneh mah teu kudu ngaji deui. Beak ilmu urang. Seperti siapa? Saya Hasyim Asy'ari dan Muhammad Dahlan ketika ngaji ka Syekh Khalil Al-Bangkalani, ngaji ngan sapeuting. Maksudnya kita ngaji ka mana? Ngaji ka Arab, ngaji ke Mekah jeung ka Madinah, ngaji ka Imam Sambas As-Sambasi, yaitu orang Kalimantan. Setelah ka Imam As-Sambasi, ngaji ka Imam Khatib Al-Minangkabawi, orang Minangkabau. Setelah ka Minangkabau, Imam Nah, ketika Syekh Syekh Muhammad Dahlan ngaji ka Syekh Minangkabawi, orang Minangkabau itu adalah ulama yang bergerak di bidang harokah, pergerakan, organisasi. Makanya ketika ke Indonesia, naon ngaranna teh kaismean, ilmu yang diterapkan itu ilmu pendidikan. Karena apa? Karena ngajina ngamurobina ka saha? Ngamurobina ka Syekh Khatib Al-Minangkabawi. Lamun Hasyim Asy'ari itu menghabiskan ngajina di Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani ulama yang berbidang tauhid jeung tasawuf. Maka lebih lurus, istilahnya lebih kalem gitu. Saha teh Hasyim Asy'ari mah dalam mengembangkan keilmuanana terbukti lamun dihitung bareng-bareng. Ngaji na bareng, ngaji di Bangkalan bareng, ngaji di Mekah bareng, pulangnya pun bareng. Tapi kenapa Muhammadiyah duluan yang membangun organisasi? Tanggal 12 September 1912 saya Ahmad Dahlan membangun Ormas Muhammadiyah. NU mah ngaji Hasyim Asy'ari mah can nyieun NU aja, ngaji kena biasa. Nyieun pasantren kene. Baru ketika tahun 1926 berapa jarakna? Sabaraha tahun jarak dari Muhammadiyah. Barulah karena bukan didesak karena mundina kita manaon? Wasa alani ba'dul ikhwan, menta ka kami sawareh para dunur supaya ngadirikeun naon? Firqah, lain firqah ngadirikeun organisasi yaitu Nahdlatul Ulama, baru mendiri. Jadi orang-orang ulama seperti itu teu kudu gugupekan nalar gitu. Teu kudu gugupekan nalar. Kenapa? Karena contoh kieu we, contoh kan di baheula aya di Baisari itu ada seorang santri namanya Firman. Itu dia bisa membaca, bisa menulis kelas 5 SD MI. Tapi juara umum terus. Di sekolah juara umum, bahkan kalau ada pengumuman kejuara di pesantren itu can dipanggil mana sekarang. Nah, geus yakin aing juara, tapi memangnya gitu. Memang juara. Hiji poe mah sakali teu juara. Gara-gara nate kan ganti kepengurusan, ganti oge kriteria penilaian. Di antaranya salah satu penilaian itu adalah nulis di membaca, sedangkan si Firman tara nulis tara maca. Makanya ketika juara satu adalah maju menak pahareup. Geus dihareup teh disebutin ternyata lain manehna. Curi kemana? Ternyata ketika orang tuanya bertanya kenapa? Ya karena dia tidak pernah baca, tidak pernah nulis. Sedangkan itu salah satu indikasi penilaian pada waktu itu. Ya kan ulangan mah lisan. Ulangan ke kelas biasa. Batur memakai kertas mana teu lisan. Jadi pangheulana wae. Ki soal teh di naon? Soal teh ditanyakeun ku pengurus, mana ngajawab secara lisan. Begitupun di sekolah. Mana gitu. Nah, itu tidak dikatakan bodoh. Tidak bisa baca, tidak bisa nulis, tapi tidak dikatakan bodoh, justru dikatakan jenius. Nah, buktinya kieu we. Di zaman Nabi sampai zaman sahabat, sampai zaman tabi'in, sampai zaman para ulama salaf tidak ada yang memperdebatkan masalah Nabiul Ummi. Baru sekarang. Karena IQ orang sekarang mengatakan asa teu kaharti, jalma teu bisa maca, teu bisa nulis, tapi tadi Rasul. Karena masa IQ kita sudah rendah. Ya kalau kita kembali ke masa lalu, justru orang yang tidak pernah membaca, orang yang tidak bisa menulis, dia tidak sempat diajar maca, tidak sempat diajar menulis. Bagaimana membaca, bagaimana menulis, apapun yang disampaikan guru, lalu langsung katalah, langsung apa. Ya mun batur nanya kan langsung disebutkeun we saujratna gitu. Henteu naon, teu dikurangi, teu ditambahan. Maka jeung naon cek asara kan gitu. Jeung naon bisa maca, bisa nulis. Tujuan bisa maca, bisa nulis kan supaya naon? Supaya orang bisa nalar, bisa tere apal gitu. Lamun poho bisa nempo
tulisan. Kalau kita sudah bisa nalar teu poho-poho, maka teu kudu nulis, teu kudu maca, gitulah logika. Maka para zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman salafus saleh tidak pernah ada perdebatan masalah makna Nabiyil Ummi. Enggak sih. Nah, baru di zaman-zaman sekarang ada perdebatan itu, terutama dari golongan orang-orang kafir. Mempertanyakan, hanya Nabi, Rasul, utusan Allah teu bisa maca, teu bisa nulis. Itu perdebatan justru dari orang-orang yang IQ-nya kurang. Wasiwaku jeung ari siwak gitu atap lain di luhur. Wasiwaku jeung siwak, wasarbul asali jeung nginum madu. Waklul kanduri jeung ngadahar buah kenduri. Buah kenduri teh jiga waluh timun suri gitu, kenduri teh. Masukri sartana gula. Wa aklu ihda wa isrina jeung ngadahar 20 hiji siki. Jeung ngadahar 20 hiji. Wa aklu ihda wa isrina zabibatin. Jeung ngadahar 20 hiji buah anggur. Hamroa anu beureum. Kulla yaumin dina setiap poe, unggal poe isuk-isuk ngadahar buah anggur. Ngadahar deui buah kenduri timun suri asana. Itu salah satunya mengurangi diet, diabetes, daya tahan tubuh. Ala roiki dina waktu leuleus atau lapar. Jadi sebelum makan makanan pokok ngadaharlah buah, wareg-wareg teu ku anggur 20 hiji. Yurisu eta matak ngawaris al-hibdo kana talaran. Yang ngadahar buah kenduri campur gula. Terus ngadahar naon? Anggur 20 hiji. Terus makan apalagi madu. Itu menguatkeun kana daya talar. Jarang berjeng mahal kabeh enem. Wayuspa jeung nyageurkeun matak nyageurkeun min kasirin tina lolobana minal amrodi tina pirang-pirang penyakit menjadi daya tahan tubuh walaupun tidak sakit. Darul mafasid khairun min jalbil masolih, mencegah keburukan lebih baik daripada mengobati penyakit daripada membuat kebaikan. Maka makan buah-buahan yang bersuplemen, yang bervitamin, bergizi itu mencegah penyakit. Wal iskomi jeung kanyeri. Wa kullu ma jeung setiap perkara yuqallilu anu nyaeutikeun itu mah al bulgoma kana reuhak. Wa kullu ma jeung saban perkara yuqallilu anu nyaeutikeun itu mah al bulgoma kana reuhak. Warutu bati jeung babaseuhan anu baseuh-baseuh. Al bulgoma kana reuhak warutubati jeung anu baseuh-baseuh. Yazidu eta matak nambahan fil hibdi dina talaran. Jadi meminimalisir makanan-makanan yang berkolesterol. Anu naon kana bulgom. Nyaeutikeun bulgom itu salah satunya adalah nyaeutikeun sare. Memperbanyak begadang. Memperbanyak naon? Nyaeutikeun sare. Atau makan makanan yang basah-basah. Itu mata kurangan karena naon? Karena bulgom. Sedangkan ngurangan bulgom itu mata yazidu alal hifdi. Wa kullu ma jeung setiap perkara yazidu anu nambahan fil bulgomi kana bulgom. Wa kullu ma jeung ari saban perkara yazidu anu nambahan ma fil bulgomi dina bulgom yurisu eta mata ngawaris amnisiana kana pohoan. Jadi pohoan itu ngaran penyakit itu namanya. Lain pohoan, Alzheimer gitu ta. Itu penyakit pohoan, gampang poho. Cek di dia orang yang anu sok pohoan mah zaman sok kadahar nu baseuh-baseuh.
cai balong. Basi-basi. Papoyan can garing, dahar, tapoan. Makanya Rasul itu kan makanannya yang kering-kering. Seperti gandum, roti bakar. Dari Arab mah roti dibakar. Tunda we dina luhur batu. Insyaallah kucing. Si cepot itu. Di Arab mah asin, teu tadi beul. Golergeuna na batu. Garing ku ucing yang. Wa amma jeung anapun ari perkara yurisu anu mata kawaris anisiana kana poho fal asi maka eta maksiat. Wa kasrat tud dunubi jeung loba dosa. Wal hamumi jeung loba bingung. Galau. Wal ahzani jeung nalangsa sedih. Fi umuri dunia dina masalah dunia, dina urusan dunia. Wa kasratil isgoli jeung lobana katungkul, sibuk. Wa kasratil isgoli jeung loba kasibuk, wal alaiki jeung cumantel. Cumantel teh naon ya? Jadi loba obsesi, terlalu banyak obsesi karena perkara dunia itu matak pohok, bahkan matak gelok. Matak gelok, terlalu terobsesi karena masalah dunia. Jika si Tatang motor gelo gara-gara terlalu banyak terobsesi karena motor Tatang. Si Dadangnya pernah kan ke emas naleungin. Emas. Nah, itu karena terlalu banyak terobsesi. Makanya banyak orang yang bunuh diri gara-gara putus cinta itu karena terobsesi. Terlalu obsesi. Sudah kan kata Sayyidina Utsman naon? Al-huznu fi umuri dunya mudliman fi qalbi. Orang yang banyak bingung karena urusan dunia maka akan menjadi popoek dina hate. Wal huznu fi umuril akhirah munawiran fi qalbi. Orang yang bingung masalah akhirat dia akan menjadi cahaya dina hate. Bingung ya, urang kumaha ieu puasa geuning ngan 30 ya Allah yang 40. Itu kayak 50. Nah, itu bingung kumaha carana ya. Maka ayolah puasa Syawal. Dulu kan ketika gitu kan sahabat Nabi bersedih ketika mau ditinggalkan oleh bulan Ramadan. Ya Rasulullah, tambahan dia tuh puasa teh. Orang makan beda. Juga si tikno. Lain dia kelasna. Hah? Kapan sih nggak pernah ngaji? Oh, ngaji malah itu malah. Ayo di kamu? Hah? Molor situ mah. Kita molor teh lain nyeutikan kana bulgong, daging gitu. Ngaji. Jadi tapi ka mana gitu? Nah, poho kan? Geus maksiat geus ngomongkeun batur, jadi poho. Mikiran dunia matak jadi pepoek dina hate. Tapi mikiran akhirat bingung masalah akhirat. Ketika sahabat Nabi bersedih ingin bukan minta dispensasi. Minta tambahan ka Rasul ya Rasulullah, pamentakeun ka Allah puasa teh ulah 30 poe, ulah sebulan tambahan. Kangen karena puasa. Maka ada puasa Syawal. Kangen keneh karena puasa, pokoknya sakau puasa teh. Puasa. Hayang puasa aja mah. Maka ada solusinya. Kalau kuat tuh puasa teh gitu kan. Ada solusinya apa? Puasa sunnah. Macuna nampi puasa Daud, ade Senin Kemis, ade dan lain sebagainya banyak. Ini sakau karena salat, teu kuat mun teu salat, aya solusina salat mutlak. Rek sabaraha juta rakaat ge bae. Teu kuat teh yang salat. Ya bisa pakai salat mutlak. Jadi alaik itu adalah naon? Terobsesi karena masalah dunia. Waqad dzakarna jeung nyata nyaritakeun kami
Annahu karena saanya kalakuan jeung tingkah layam bagi terpenting. Annahu karena saanya kalakuan jeung tingkah layam bagi tidak penting, terperlu. Lil akili pikeun jalma anu boga akal. Lil akili pikeun jalma anu boga akal naon ayyah tamma yen bingung si akil. Naon ayyah tamma yen bingung si akil li umuri dunia karena perkara dunia. Li annahu karena saanya ayyah tammul umur di dunia. Li annahu karena saanya ayyah tammu ya durru eta matak madarat wala yanfa'u jeung eueuh manfaat. Ya logikana ketika kita bingung duit leungit ngopi ka wah ngejambak rambut ngebanting segala perkara. Kira-kira ku kikituan duit nu leungit bakal balik teu? Tok kabogoh paek. Wah nepi ka uring-uringan eureun masantren eureun ngajieun teu kabogoh mau lirup deui. Gitu kan? Danger gitu. Jadi secara logika saja tidak masuk gitu ketika kita terlalu terobsesi, terlalu sedih dengan masalah dunia. Ingat orang ke alam dunia teh wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Urang teu apal naon, teu mawana naon. Gitu. Jadi intinya hakikatnya kita itu tidak punya apa. Jadi kalau kehilangan apa-apa jangan takut karena awalnya pun kita tidak punya apa-apa. Sieun-sieun teuing. Gitu. Da awal lagi urang ti umur orok nepi ka wayah kieu kual di rezekian tuh. Di rezekian. Ditambahan milik kita tambahan sebagainya. Kalaupun hilang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah nu mere, Allah nu nitipkeun dicopot teh ku Allah. Pek teh teuing. Nah riweuh-riweuh teuing. Da eta mah Allah lain urang. Ya orang yang terlalu bersedih, terobsesi karena halia dunia, itu menandakan dia merasa memiliki dunia. Sedangkan merasa memiliki dunia termasuk salah satu sifat tul madmumah, sifat yang tercela. Kenapa? Karena kita diam di makom Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah nu ngabogaan sakabeh perkara. Alam dunia kabeh nu Allah, langit nu Allah, harta nu Allah, urang ge nu Gusti Allah. Ketika kita bersedih berarti kita merasa memiliki. Al-Malik itu siapa? Allah. Allah yang wajib bukan wajib. Allah yang berhak merasa memiliki karena semuanya nu Gusti Allah. Urang la haula wala quwata illa billah. Urang leungit apapun yang ada dalam diri kita hilang, eta mah lain nu urang nu Allah. Balik deui ka Gusti Allah. Nah, kabisi asup karena kategori syirik. Kurang nempatan dina sifat Gusti Allah. Kenapa? Kita tidak boleh merasa memiliki. Boleh kita memiliki dunia, tapi tidak boleh merasa memiliki. Maka contohlah iman tukang parkir. Tukang parkir yang mana halus? Pala bahdinya nama gitu. Sapoe eta kira-kira berapa ratus mobil, berapa ratus motor yang anu dijaga kumanehanan. Ngan diberi duit 2.000. Ketika orang yang datang ngambil motor, ngambil mobil, ngambek manehna. Kenapa? Tidak punya rasa memiliki, tapi bertanggung jawab karena dititipan tukang parkir teh, nitip motor, nitip mobil. Kalau ada rampok nu boga nama cuek we di jero mall, di jero Alfa. Nu gelut jeung anu ngaek maling saha? Tukang parkir. Mengorbankan nyawa demi apa? Demi motor, demi mobil yang akan dicuri oleh orang lain. Kita pun seperti itu. Kita jaga harga titipan Allah teh. Harta titipan Allah tidak dijaga ke orang, anak, pemajikan, harta dan lain sebagainya, kendaraan, jaga. Ulah kira-kira nu Allah iya golerkeun areng indi, tah eta mah lain. Justru karena kita merasa dititipi oleh Allah, kita harus beramanah ngajaga titipan Gusti Allah. Mun geus maksimal berusaha, maka serahkeun ke Allah. Ieu mah geus dikunci ban, geus dikunci pelekna, motorna geus dikunci, geus bensinna geus dicopotkeun, banna geus dilepaskeun, leungit keneh wae. Ah, eta mah geus berarti cek Allah. Nu Allah eta dibaca kote ku Gusti Allah. Nah, sing nepi ka dinya teh. Can nepi ka dinya teuing mah. Wah, can nepi kan ahli tauhid. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak temal Gusti Allah. Berat eta. Tapi kudu. Apapun yang ditakdirkan ku Allah urang mah naon? Antuk minabillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Karena takdir alus, qada dan qadar. Qada bedanya itu ketentuan Allah anu can kaalaman ku urang, can kaaprakan ku urang. Contoh besok urang ka pasar itu karek qada. Can jadi kok qadar. Kalau geus katapakan ku urang itu namanya qadar. Qadar itu ukuran.
mengukur, menakar karena takdir Gusti Allah. Urang karek aya dina qada. Jadi qada kita tidak akan tahu sampai kita nibak karena qadar. Dan dua-duanya wajib kita iman. Rek qada, rek qadar. Wa humumud dunya jeung ari bingung masalah dunia la yakhlu eta moal kosong anidul mati tina popoek. Wa humumud dunya jeung ari bingung masalah dunia la yakhlu eta moal kosong anidul mati tina popoek fil qalbi dina hate. Ini senada dengan asar Sayyidina Utsman. Wa humumul akhirati jeung bingung dina urusan akhirat la yakhlu eta moal kosong anin nuri tina cahaya fil qalbi dina hate. Wayad hiru jeung ngadohirkeun wayad haru jeung dohir naon asaruhu wayad huru jeung dohir naon asaruhu tapakna eta naon kamana tengahna ieu masih tengahna teh mana itu? Nur. Nah, nur. Naon asaruhu tapakna eta nur fi sholati dina salat. Fahmud dunya ari ngarti kana dunia fahamul punten. Fahamud dunya maka ari bingung masalah dunia. Fahamud dunya maka ari bingung masalah dunia. Yamna'u eta matak nyegah hamun hu kana nur. Yamna'u eta matak nyegah hamud dunya hu kana nur anil khairi tina kaalusan. Anil khairi tina kaalusan. Wa hamul akhirati jeung ari bingung masalah akhirat yuhmilu eta matak nanggung hu kasih jalma atau kana kolbu alaihi bahasa rujuk na teh khair alaihi li anna kemana kan khair alaihi kana khair wal istigolu jeung ari katunggul bisolati kana salat wa istigolu jeung matak wal istigoli jeung matak nungkulkeun bisolati kana salat alal khusu'i kana khusu bingung urusan masalah akhirat itu matak naon matak ngajadikeun salat teh khusu. Lamun bingung masalah dunia mah boro-boro khusu. Acan ya acan keur salat tarawih itu isuk sahur dina. Boro-boro khusus salat. Tadi mah kaburangan kabeh. Jam 5 udah. Nah teh sahur, uin teh sahur. Uin mah ngamuk hayang buka. Nah mah wah mah. Tapi alhamdulillah beres. Beda aya catuin pada teniat aya saya teh buka we teniat watasilu jeung matak ngahasilkeun al uluma kana pirang-pirang ilmu watasulu jeung matak ngahasilkeun al uluma kana pirang-pirang ilmu yunafi matak ngaleungitkeun al hamma kana kabingung wal hazana jeung nalangsa yunafi mata kalengitkeun alhamma kana kabingung wal hazana jeung nalangsa naon bingung masalah akhirat itu hiji mata khusyuk kana salat dua mata ngahasilkeun kana ilmu tilu mata kalengitkeun kana kabingung masalah dunia jeung kabingung masalah akhirat. Justru selalu diambil hikmahna. Kullu syai'in sababun
Wa kullu sababin hikmatun. Ketika orang leungiteun dunia ari jalma anu geus bener-bener nepi ka Allah mah gitu. Oh, ngahaja meureun duit urang teh leungit, meureun ceuk Allah telah mun teu leungit urang batak poya-poya. Oh, ngahaja meureun Allah teh urang teu boga kabogoh, meureun kabogoh teh loba maksiat. Oh, ngahaja meureun ku Allah teh urang teu boga naon, teu boga mobil. Meureun lamun boga mobil teh urang meureun naik mobil terus tabrakan dan lain sebagainya. Selalu ngambil nilai positif nah orang-orang yang benar-benar geus taqarrub ka Gusti Allah. Apapun ditibakeun ku Allah, ka urang itu ambil sisi positif. Karena yakin Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah moal matak merah coba melebihi kemampuan urang. Jadi tong naon? Tong iri dengki aids, aral iri dengki syirik karena pangaboga, batur karena nasib, batur karena milik batur. Kenapa? Karena kita dibuat seperti ini, Allah itu mentakdirkan kita bukan sesuai dengan kemauan kita, tapi sesuai dengan kebutuhan kita. Oh, butuh nanti orang teh kieu, naon sangsara. Maka orang sengsara belum tentu kita nilai dia sengsara. Beurih-beurihnya jadi jamaah teu boga naon. Justru bisa jadi kalau iman yang geus nepi mah jalma nu sangsara teh justru naon? Betah hirup teh ku sangsarana. Tapi bukan berarti kita harus sangsara, nu beunghar kudu. Jadi syukur ku beungharna, sabar ku miskinna. Atau lebih tinggi lagi, sabar ku beungharna, syukur ku miskinna. Itu tingkatan yang lebih naon, lebih tinggi. Orang yang diberikan kekayaan justru sedih karena kekayaan, bisi teu bisa nasarupkeun. Jangan miskin, syukuran ku miskinna, alhamdulillah. Dan orang yang paling dekat dengan Rasul ketika di surga itu adalah jalma fakir. Maka apapun gitu, bukan berarti kudu miskin. Nu geus kagok miskin gitu. Sing syukuran ku miskinna gitu. Nu geus kagok beunghar, beungeut harideung. Syukuran naon? Sabar ku beungharna karena intinya semua itu enggak ada nikmat, semua itu cobaan. Tapi kalau sudah melalui cobaan, kita sudah melewati cobaan, maka semuanya jadi nikmat. Awas, awalnya bukan nikmat, semuanya itu enggak ada nikmat. Semuanya cobaan. Geuning fa bi ayyi ala rabbikum atukadziban. Geuning urang teh naon? Nikmat mana nu aja dari syukuran itu kalau sudah melalui fase naon? Melalui fase cobaan. Nu beunghar, cobaan ku beungharna, cobaan manis. Nu miskin, cobaan ku miskin, cobaan pahit. Kalau sudah kita melalui maka nembe kita masuk ke dalam derajat syukur karena pamere Gusti Allah. Ar-ridho bi kismatillahi ta'ala. Ridho, ikhlas, bahagia, resep karena bagian ti Gusti Allah, rek bagian loba atau bagian saeutik. Maka mun can nepi ka dinya, kenapa? Pasti bakal sangsara hidup. Sangsara mikiran dunia. Sangsara mikiran dunia. Karena kita belum bingung masalah akhirat. Kalau orang masih kene galau tina masalah dunia itu bisa dicirii. Bisa ditandai, ya? Bisa kaciri bahwa jamaah teh tara bingung masalah akhirat, bingung teh dunia we hayu. Buka jeung naon, sahur jeung naon, ke lebaran sama boga baju anyar dan sebagainya. Segala di pikiran. Maka orang seperti itu biasanya indikasinya dia terindikasi tidak pernah bingung masalah akhirat. Kumaha engke mayar zakat, kumaha engke puasa, apakah terima teu da puasa urang, apakah urang teh termasuk orang puasa yang gufirallahu ma taqaddama min dzambi dan lain sebagainya. Bingung sing loba bingung mikiran masalah itu. Ulah bingung masalah dunia. Maka Allah akan mere naon? Tahsil nanti, hasil nanti hiji khusus dina salat karena mikiran akhirat we hayu. Kadua, nambahan karena ilmu, katilu ngaleungitkeun kana langsaan. Ngaleungitkeun ka bingung dina masalah dunia. Keun we nu penting madang. Penting mah hirup. Penting mah teu boga naon, yang penting kita masih bisa kuat ibadah. Kama qala Syekhul Imam Allah. Subhanallah.